Ih, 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 Hah? ih. Ih, ih. Saha eta? Mang. Saha eta? Abdi Kunti. Ih. Ah, pait, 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 pait. Heueuh, da kamarangnya. Tong ngaganggu atuh da moal macam-macam moal. Hei, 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 hei. Aduh. Sia sok. Buka heula atuh, buka heula. Arek naon deh? Ye, sok bedegong, buru. Tah kitu atuh keluar tadi. Mau moal da moal macam-macam, abdi mah cuma bade camping hungkul sumpah. Lah, emang urang rek ngusir? Hah? Terus naon atuh bieu? Arek menta mie aing mah lapar. Boga teu? Hah? Nah, Nah, naon? Emang ada mie? Nya heueuh atuh sirit. Menya pesen GrabFood nya. Anta maksud teh sugan teh Kunti mah teu daang? Nya daang atuh da perih beuteung. Terus enak yang naon atuh? Heueuh, minta mie aing mah. Oh, tungguan atuh, tungguan. Ya. Mun aya mah hiji deui aya teh jang si Ocong. Ka dieu tuh tangkurak sih teh. Ongko hayang sih mah. Biasa emang rada eraan sih eta mah. Tuh cokot ku si Ya. Acik.